ini Mang Ujang. Sore-sore kieu mah asa ngeunah ngameuleuh sampe. Mang Ujang sok boga sampe lain di imah. Aya pisan, ayo. Wah, tuh kebenaran gitu mah. Geus maneh kana bawa, cong dibeulem di dieu. Ayo jeung kopi. Ayo atuh siap. Siapnya mangkatnya. Ayo. Tapi nungguan di dieu nya. Ya sok. Yuk. Sampai kalau sampe sore-sore kieu jeung kopi. Lah, belum sampai bener malah leutik we malah. Iya dasar kercing cicing ya mah. Dasar enggak belum sampai deui lah. Belum sampai sih nyong nya belum sampai. Anjir gaya belum sampai. Ayo atuh ah. Oke, ka dieu heula Oh, sok. Lila teuing atunya aing Mang Ujang nyokot sampe teh. Tapi heueuh tuh geuning euy aya mau sampe. Ya, sori nyong sampai ya. Sori nyong sampai tah. Bener euy aya sampe teh nya. Kela-kela ieu teh euy. Useuneuna ieu teh Mang Ujang. Kumaha teh nya? Terus kumaha teh nyong ya? Ya, ayeuna mah kieu. Da ku sabab eueuseuna. Terus lah ayeuna mah ieu kurang dibawa balik. Ikhlaskeun. Nuhun lah dibawa balik heula. Terus kayak jamal lieur atuh cenah ngajak belum sampai ieu mah kali balik atuh. Apaan eueuseuna? Bisa ieu mah jeung urang we sampeuna tuh. Atuh jamal lieur aya teh waras atuh ieu mah ngajak belum sampai teh. Sampai leutik kieu geus we jeung urang. Aduh. Ai sori nyong kakak dibawa balik atuh. Mana sampai namang? Iba ku suri nyong. Balik dasar jaman lieur pada buksan lah. Coba lain suri nyong. Dan naik bakar tadi anak ngingking ka dieu. Ini bawa suri nyong. Ku suri nyong udah balik jaman lieur lah. Aing galak puyang lah. Aing. Lumayan euy menang sampo. Naon dibeulem, mending dicombro. Mantap. Nah, yuk sampo. Bodak eno apaleun. Menang sampo, ulah tarus, menang ubi-ubian. Mangga. Kang, di mana? Di kebon Ini lihat tadi heula. Nuhun mangga. Iya, aya celeuteun. Sampo. Emang nih, beli-beli ubian. Di mana itu linggi? Abi ti Jonggol tadi teh. Oh, paling kota atunya. Akang ti paling mana Mbak? Di kampung Makio we malah suluh. Di sok atuh sabian heula tah. Mamasi eta lain Mbak teh ua. Ning kersaan kieu kana sampe Raos. Ya anu terangeun zaman ayeuna mah kana sampe teh. Wah. Budak zaman ayeuna mah. Sesah na sampe teh Leres pisannya wah langki atuh nu daekeun mam sampe kieu mah. di kampung ge sami. Ai di kampung mah nya kitu we kadang. Kumaha itu ninggal sampe teh. Tapi udah leres pisan, bodak ayeuna mah kampung teh jarajan. Nah, eta. Ya, Zaman ayeuna mah. Zaman. Ya, raos teh tidaknya. Akan bae telah mana tuh? Tapi we teras deui nya, teu nuhun ya. Iya, yakin nih. Oh, hok. Ya tuh. Aja. Nuhun. Nuhun Ya. Nyong, serangan wae tuh. Neng, teuing meni mengkhawatirkan sorangan. Minimal holiday teh ulin jeung keluarga, pemajikan. Teboganya keluarganya, teboganya. Ya. Caricing, tenang. Cek saha urang sorangan. Usaha. Tuh, keluarga urang keur ngariung di ditu. Ganu heueuh. Betul, ya tingalikeun urang ka ditu, itu keluarga urang tuh. Mana urang teu keluarga, ya keluarga urang. Iya. Kumaha? Iya. Sangat kira-kira si Suri Cam kena dijongkokeun. Teh nyong otak nama lah. Aya udah gergeter anjing banyak beutus di kitu-kitu kakak dilepas. Urang kena stick ieu ditandean. Eta gede eta urang. Eta gede mun beunang pasti gede. Lihat tuh eta mah. Nagen-nagen serius.
Iya ya jelema na ya. Sarjon. Lain urang aing teh. Lain urang. Santeng. Lain otak si nyong. Naon? Ente nyong otak ada. Ente nyong. Si nyong si nyong. Lain nyong. Si nyong cang. Ayeuna kumaha sia sok? Hah? Kasih omong. Ih, kumaha sia ha? Mana otakna? Asuh ku suruh kana ya ku aing. Aing pasrah lah cang. Sok kumaha? Iya ya. Aing udah sedang dulu. Nyong Sultan nu elah lalapkeun rek. Bos sok aing saan sih. Asli? Asli Oh. sok. Aing udah sedang dulu. Oh, ya. Sok datang anjir dah. Ayo. Asli. Puah. Leh. Tadi kau wingnya. Goblok si John tadi. Tanyong. Kawai genteng besar kona. Sardo dia poli di pika kieu na. Nyong nempak di lelat. Was. Sardo nyisa tadi kau wingnya. Allah Sardon. Sadar malah. Stop. Nanaonan mau awe ka dieu teu meunang. Teu menang kumaha apaan sih? Aya tukang batur ge marawa awewe. Maksud kuring mah, nu goreng patut mah teu meunang mawa nu geulis. Nu geulis mah bagian pahansip. Ih, uyuhan daek cenah nu kitu ih. Ansip. Awe urang sip. Ih, Ansip. Kencang. Ya kopi atuh. Nyieun sorangan lah sibuk ya. Aing mah kudu ngadangan sorangan. Ada seragam nyieun awel pisan. Si Suricangnya ka dieu teh ngopi ngadon tita ngaladangan ku sorangan geura. Ya Suricang ek pembeli teh raja, meni aing kudu meuli ku sorangan. Waras pisan ya usaha gawe boga warung teh. Dari mana ongko di gelasnya di warung teh gelas acan. Suricang, gelas mana Suricang? Ini gelas resep pisan, ini ku sorangan, coba kudu bayar si Suricangnya. Nanti caprak wae. Bateng teh jalma head wae. Atuh paniraik pembeli teh raja Suricang. Mana raja? Eta mah ya tong nganjuk. Nganjuk sih. Oh ya geus cicing. Atuh kan masih nganjuk ya Suricang aing ngaran pembeli mah kudu gadangan. Caprak wae bong-bong poe Jumaah sani beresan. Ah panas sih. Pembeli adalah raja Suricang. Anu nganjuk adalah babu. Dan bae lah. Nyong. Naon John? Dadari. Hari. Mana? Eta mah lain bidadari John. Naon atuh? Cedari punya bidadari gegero.